50 orang sami-sami ngabandungan hari tate diudag-udag eta dukun lepus malah mabur cina para wargi aduh nyanyi dukun lepus malah mabur para wargi rek dipenta tanggung jawabnya ku Aki Ahmad langa para mitra urang teraskin hal eta nimbulkan panasaran bikin elis lantaran lamun eta potret kabawa dewi bisi dipake tebubur gitunya. Ngabandungan caritaan Eli seperti itu Aki Ahmad ngagelenyu imut baripo. Hehehehehe. Cuma perlu teringat rasa melang, anakku. Najan alus nama memang gitu. Perlu ayina kene dina waktu nusa gancang-gancangnya. Pokok nama Aki merepi tuduh menan Aki ilim. Ngabejakin kana kaya nusa benerna. Poko nama ameh hidup jadi ngarti dan kan bisa diberes ke dan hanya kal pelebah dia Aki masih kene tacan bisa nangtuken kayaan Aki limte masih kene kehalangan kula langse anu kanel anaki dan urang tareka hajinte bukan gitu mah telangkung kumaha pangarsa Aki baik. Abdi mah teu tiasa ngalalangkungan Aki. Mugi ulah diengke-engke deui we margi bilih abdi cilaka manten mangkani pinten enjing apan abdi teh ngawitan di damel. Ya Aki janji barisa gancang-gancangna dina ngayakeun panalungtikan. Ngeunaan kili. Ayeuna mah meuning ngayu urang mulang we geus beurang teuing teh. Geus bila teuing ngayu anyaki. Mana Aki? Red Aki Ahmad kagan Abdul. Atuh kabu endah jengka nini esi nini isi. Bari terus umaja. Kaisa daya nak haruwa urang marulang helak ya nama. Lantaran lila-lila di dia ge.
Terus mau ayah pihasilnya naon-naon, ayah nama hayu agan. Oke kan ini nak, yuk. Sekarang yuk kajuragan istri, yumun. Hayu orang wangsul, wala ayah nama. Ngeratiasa langsung, jong-jong, kange. Ngarekahan, salah jengang kayak gitu di bumi. Wah, nak aki. Walon dan Abdullah di tema kunini isi. Yang Bu Endah memang sarerea gesa pamadegang. Yang ayina gis waktu nakir mulang. Mungkin gis milakui ayak di pamatuhanan aki ilim. Kacaturkan aki ilim dukun lepus nutihela kadatanganku Ibu Sari. Yang den cakra. Bada atu basa maneh nakir ayak di kamar peragi ngalaksanakin permaksudanan. Kamar khusus paragi ngalaksanakin duduku. Memang geus apaleun yen imah geus didatang. Yang ka imahna geus datang Aki Ahmad saparakan. Anu matak basa kaban kadeung sora Aki Ahmad anu ngajak ngobrol. Ka indungna Aden Cakra jeung Kaden Cakra ditepas. Gagancangan mah magi Aki Ilim. Manehna ngeureunkeun pagaweanana teu dituluykeun. Lembat bangsa lembat lembut keur ngantir kana kahayangna Den Cakra nu aya mah foto eulis kancang di sakuan terus ngekejek keluar di jero kamar kebat ka pipir melibir meliwatan dapur nu satuluyna manehna kebat lempang ka tidur tapi teu keluar ti lembur ti hideung manehna ngahajawe kedatangan ka imah ti ohir ka pernah alona. Anu imahna kehalangan kuni imah suhunan mah di imah si ilim. Kebeneran di imah si ohir hari pasir kaya sataha. Mulaya pengajikan si ohir wungkul anu katalah nilin. Atu basa nililis nanyakin ayah naon. Kuki ilim ukura di bejaku. Yen manehna kerumunan kasulitan majarku. Niluhula cici. Nanti kaburit baka imahna cenah. Ayat dua ayat lagi dulu. Dari kabeneran maneh nakir teboga duit sape sarpenyon acan ikun mayar hutang. Itu bebejana Aki Ilim kami lilis te. Dengaran ngarah dipercaya dengarah itu kapapanjangan cuman. Dan basa ditanyakan perkara ki ohir kir kamana-kamanana. Eta istri gelis te numur nakakara 20 tahunan ngebejaki. Cenah si ohir mah ayeuna teh keur katongoh keur kabuka nagara nu pernahna jauh aya di beulah kidul lembur Cideung nanyak da cenah aya perlu badan keuneun ngeunaan jual beuli kali. Kabeneran anu jam geus magrib si ohir tatar jam datang. Atuh salamet si ilim tetepun. Dong aya mah manehna terus sareup pamitan. Rek mulang ka kaleng. Cenah mah ayeuna mah semahna nagih teh tangtu geus bali bade beunang disebutkeun geus aman. Nililis samemehna nyare ka Aki Ilim mending oge urawa kamulang tungguan hula datangna si ohir. Bari susuganan meunang duit keur ukur-ukur meuli tabako atuh kitu pokokan nililis teh ka Aki Ilim. Tapi lantaran geus duit bari pokna. Wah, soal si ohir mah cenah. Atuh isukan bae cenah. Pun bae isuk. Di tepungan deui atawa hadeui we cenah pami. Da bisa ulin cenah ka kaler ka ditu. Untungna nyelilis ngidinan rek mulang. Umata kebat Aki Ilim mulang ka imahna. Bari si Ganu ngalain hoi, si Ganu lungset aya tangan pengawasna, lain bobodoan. Sadatang naka imah nagek diuk sorangan, ngalang ditepas, nyarane kana bilik kebari jeng dina hatena ngagerentas kia. Urang ajar si Ahmad, manehna make jeng datang ka dieu, mamawa kolot nasi eis, jeng pamaji kana nasi agala, aduh, tungtungna deh. Karunya weh, aing mah ka Den Cakra. Jeung Kanyi Sari, maranehna cangtu meunang wiwirang di kolong cadang. Ku ayana dipanggihkeun jeung si Eus, katut kolotna. Aduh,
Kurang ajar sih nggak sebelade. Ledak-ledak pesutan kesan nyurnung dinataran. Pesutan kutongong dam palingin kenca. Awas ya Ahmad. Kurain muarek suka rasanin ati. Muasu gemahat he siamun tacan bisa males kanjeri. Kasia dulu. Dur kana pamaksudan aing. Mual aya nu bisa ngahalang-halang. Cantu aing baris terus ngalaksanakeun patokadan. Bari tuluy ngagunakeun foto eulis. Keur nganteur kana kahayangna Den Cakra. Jabaruk saha atuh. Pilim ye alias kikim da. Pilim penjuru nina hehe sin. Hehe sorangan bangun geus lalar deui hate. Muaya mamanehna danget ye. Baris ngalaksanakeun permaksudan. Hari teteh ngarah cita-cidanya di Cakra nuli harap ini bisa tindakan. Jumlang tungsuk kajero ima, kebat ke kamar para ji manehna, ngalaksanakin ilmu dudukin. Yang haripan parupuyan nuna haja nuna ngahurung gendeng, dilukna sila bari terus ngeriem babacaan, bangun anu husu nakit. Tapi tacan beres jajam peanana ngengteh tukanginana ayam nyarita menijen krenat. Ilim, dula urunan migawe pagawean hidute. Lain doi rewasi nana kontan an, babaca anana ilim. Bret ngalil katukan bret teh didinya gesa nangtung Aki Ahmad. Bari di tengah imah katerupo. Ayagan Abu jeung Eulis Adi. Di imahna Eulis nyatana di sudi pelak memang ngan sakedeung lantaran Aki Ahmad. Sadatangna ka imah Eulis teh terus weh menekung mujas medi. Maksudna hayang bisa meleng kana kaayaan Aki Ilim. Nya alhasil aya hasil lantaran ukur rami butuh waktu kurang leuwih setengah jam. Aki Ahmad geus bisa nganyahwankeun kaayaan Ki Ilim. Yen Ki Ilim ka impleng aya di imah alona, heulah kiduleun imahna. Masih kana di lembur Cihideung. Meletak ngarasa sumaha teh Aki Ahmad. Terus menta dianteur ka Jan Abdi. Lantaran urusan hayang gancang beres, nu dipamrih deui supaya poto tea bisa kasalametkeun sajabana tingarah maksudna Ki Ilim bisa digagalakeun. Dan Abdul giat baik diajak komo dari Eulisma. Dan Bu Enah anu bungin teh ngajar hayang ngereyuh. Hila cenah hayang ngereyuh. Hayang ngereyuh ke hila kacap. Sarua jengini isi nu bungin milu. Hari tatehnya ayawe di imah di kuruan kubu RT jeng Pak RT. Nu harita memang kasampak ayah didinya. Basa tadi daratan mata rombongan atau rombongan Aki Ahmad. Nah, hari kateh nutas di Subang teh. Wanci maghrib datang nadei ka Subang ka lembur Aki Ilim. Kabeneran Aki Ilim keur kupu ciwasan babacaan. Bangun anu husu nateran kaayaanan. Ngajengkangan tah urin ka Aki Ilim. Nukeur babacaan teh repesan ka bangsal lembah ka lembur. Nu diamatna bari ngeuleuh foto eulis teh. Ngaso heula para wargi.
Si Ilin gancang nanti. Lukungkul manihna ngerasa era ku Aki Ahmad jeng ini. Anu mencerong baik manihna. Najan kitu teburung si Ilin atuh maksakin ngomong. Najan lalaunan bari jeng dumareba. Ilin, ayo naya kalio doi si Ahmad. Memang benar kuring deka dia doi. Lantaran ayo nama gesa panasaran, dia ke panasaran kuring deha yang ngawal aka anika. Pun hayang salamat ngara kuring tenyen tinakan kakasaran. Kadia ke deta potong gancang. Meluk keneh tungkul kayan kilim bari benget kesemu pias. Buki sempat ayah getihan lir kapuk kaibunan terhadap. Dewa orang mitra lir kapuk kegitu. Kapuk kaibunan mekapas kehujanan mah. Ngagambarkan hijihan tewala kaya para warga. Ngantar prak tewala kaya cera lir kapuk kaibunan kapas kehujanan. Janten jamin tewala kaya tea eta gambaranan. Lantaran Aki Ilim kala ngahuleng wae bangun bingung, eulis gancang nyampeurkeun. Kalayan dina gerakan gancang naker leungeunna geus bisa meta ngarawel poto. Nepi ka lesotna tina panyekel Aki Ilim. Sakeudeung geus aya dina leungeun eulis teu cukup ku sakitu, leungeun kenca eulis meta pak meni tarik naker. Nyabokana pipi ka teu Aki Ilim, kontan Aki Ilim geus ngagoa. Aduh, ampun. Kita nate para mitra bari jeung jigarek jembleh. Ya ku ciri ciga kumahanya para wargi. Tayo ka patutna we agi-agi ciri ku aduh. Karasa peureum jeung panas, peureus jeung panas oge. Pepi manehna nu jadi cabok ku eulis. Ari eulis gancang nyampeurkeun ka bapana brukenangkeu. Bari ngaguk-guk ciri. Apa? Geus anak ini ayeuna mah geus salamet. Eta potret apal geus hasil bener direbut ku hideup. Geus ulah dipikasih di teuing ayeuna mah. Apa? Kumaha wae salajengna abdi ayeuna? Tenangkeun hate mah ulah galideuh. Anggeun sinjongjon pikiran hideup keur nyang hareupan kana mangsa ka hareup. Utama nama dina kayaan hidup apan isukan mimiti ngajar mimiti ngaguruan gelis abin paling ngantosan dina mobil we jika tuh elis ngaleos lempeng kaburuan terus asup ke jero mobil terus way ditutup kenyarane kana jok bari bangun anulung senaker panona masih kene beus masih kene sumegruk ceri kanya nyerianaker. Ngarasa sedih jeung reuwas karireuhna. Ari Aki Ilin lain teu hayang ngalawan ka Aki Ahmad. Nganceuk pamikirna moal aya hasilna, eueuh gunana, moal aya kaunggulan naon-naon ngingetkeun yen Aki Ahmad teh elmuna luar biasa. Apan jauh bisa luhureun manehna. Ngata kumpulna mangga hep-hep we bari andep teh dihana. Bisa teu ngarasa pipi anu panas jeung ngarasa leleh sakubur badan maka kumpulnya ngeruntuyu lir muka bukui kayu jadi maka pahidangan ketuk perhubungan juga ngeruntuyu lantaran merasa penasaran kelima aku ahun kekau wajah kemudian kembali kekau aku ini hei kumaha pipetaeun Andika ayeuna. Yah. Ya we, Kang. Nyebutna ge Kang ka Aki Ahmad teh bari jeung semunu poara ajri. Sadaya-daya kumaha? Aki Ahmad masih keneh hayang leuwih jelas. Dina sora harososna keur Aki Ilim nemar. Teu langkung Akang bade ditibanan hukuman naon-naon ge. Jeung bari paos bade dipeuleun teh disisit dikunyi-kunyit dicacag di walang-walang mangga. Bade dipencit kuriling ceuk bari paosna. Bade dihukum gantung dibuang tinggi nyangakeun beuheung teu-teukeun suku genteng blokeun.
dikorok-korokkan. Itu takang lah. Isiun pokoknya masih ngkuri mages rumah saya leh wakama. Lain lawan atuh. Lain babaan lain tanding atuh. Pokoknya mah. Pokoknya mah. Lain kayu. Antara simpuring jeung akang teh sarua wae jeung pacikrak melawan berak. Lurus tunjung. Hayu kitu mah. Ngomong teh ka mana wae ka ye. Pokoknya mahnya anu penting mah anika rek kumaha ayeuna. Sumuhun. Nu priyogi mah saeulah dipaehan abdi mah. Ayak itu, ya kami mau ninak naon-naon nu penting asal mane insaf mane babalik pikir. Geus cukup ulami lampa desa pertinung geus cukup sakitu kahayang kami mah. Kaharti, kahartos, rek nurut, bade, mau rek migawe deui kalakuan sapertinung geus. Moal sun jawan tun. Syukur ngan awas ya. Mun isuk jaga ningge to kapangih deui. Anjeun dilampah saperti nungges-nungges. Loba ngarugikeun ka batur. Loba nganteur kana kahayang sabagian jalma nu hayang nyilakakeun jalma nu sejeg. Mangga tun. Peringatan ke aku ini. Ngasohlah para wargi sadaya, ngasoh. Pokona masimpuring moarek deui-deui. Moarek ngalak ngai ngalalangkungan ka salira akang. Moal milampah pagawean saperti nungges-nungges. Sing tong jamuga da hirup simpuring. Sing tong pinangih jeung pokona mah kasenangan. Lamun simpuring jalir tina jami. Lancalinci luncat mulang ingkar tina tali gadang. Sing pinangih jeung kacilakaan we. Namun simpuring jalir janggi cindra tina subaya tema. Bersyukur. Syukur kana janggi etaku kaula baris diingatkan. Geranang tum sok ulang ngedeprak itu geranang tum. Mangga mak. Baris semun hoream aki ili maksa pinangti. Najan kitu manehna masih dina kaayan piroman semunu era jin ajrih naker ka aki Ahmad. Aki Ahmad ngasongkeun leungeun ka Aki Ilim bari popo. Hayu puring rek mulang. Lantaran misi penting teuing hampura tina sagarupa kasalahan puring, ayeuna puring rek mulang. Sawang suhuna abdi ge kedah disihapunten ge suhun ku akang. Rumaos ageung kalepatan sinareng kaluruputan. Ngomongna Aki Ilim bari jeung carindak-dak cimata sagala. Dihampura, dihampura. Temal Aki Ahmad Daria bari nyekelan pageuh naker kana leungeun Aki Ilim. Nya kitu deui Gan Abdul harita ngasongkeun leungeun ka Aki Ilim.
bari pamitan rek mulang sarta nganuhunkeun ku ayana Ki Ilim insaf. Geus babalik pikir tina kalakuan umatak ngarugikeun ka diri batur. Utamana mah ku masih keneh bisa kababawa deui pot. Kababawa deui poto eulis. Rengse pamitan terus mulang ningalkeun Aki Ilim. Nu andi prak diuk sorangan di tengah imah, bari ngarasa leuleus lungse kaya tangan pengawasa. Sadatangna ka atuh sudiplak, kasampak geus kumpul ngariungna pangisi lembur daratang ka imah eulis. Pada-pada ngarasa panasaran, kana kaayaan tareka Aki Ahmad jeung Gan Abdul. Naha hasil atawa henteu dina mentana deui poto eulis dina tangan Aki Ilim. Pang-pang nama Nini Isi. Nu harita hari reues-reues ngomongna, bari jeung ceurik sagala di selang, jeung ngesalempang, kasieun teu hasil maksud. Harita kene aku Aki Ahmad jeung Kugan Abdul didongengkeun, satara basna sagemblengna, atuh didadarkeun para mitra, teu aya nu dikurangan seutik oge. Timimiti datang ka Subang, ka imah Aki Ilim, tuh nepi ka mangsa harita geus datang na deui ka imah eulis. Ku ayana katerangan nu matak bagja ti Aki Ahmad jeung Gan Abdul. Nerangkeun tarekah nu geus ngadatangkeun hasil, atuh sararea ngarasa sugema jeung sugema. Bari nage harita teh para mitra sadaya. Bari miharep sangkan keur satuluyna Aki Ilim babalik pikir, insap nya babalik pikir. Jabati eta dipiharep oge kaayaan eulis nu ayeuna mah hatuh rupa anu ayeuna mah para mitra. Muga-muga dijauhkeun tina sagala rupa cocoba jeung dodoja. Salawasna aya dina panang kayungan mantena. Gusti Allah nu Maha Welas Maha Asih ka umatna. Sarta ditepangkeun sareng pameget anu nya-nya tapi jodohna. Kaayaan beuki peuting bae para mitra najan kitu nu araya di imah eulis. Teu nyurangan, teu nyorangan. Tacan aya nu di imah di dinya anu aya mah malahan namaha. Sararea pada-pada hayang milusu ka bungah atuh misukur kana kaayaan eulis. Nu nyata-nyata harita teh geus lepas tina ancaman bahaya, bu bari jeung ngawilujengkeun ku ayana eulis mimiti poe isukan, rek ngamimitian jadi guru, ngajar murid ngamalkeun elmu di SD Sukaraja hiji Sumedang. Para wargi anu mulia kadangu harita Bu Endah sapara sasauran ditujukeun ka eulis, nu dibarengan ku kadedeh jeung kanyaah nu taya babandingan. Eulis anaking anak ibu nu dipikanya jeung dipimelang ku ibu saban mangsa anaking. Ibu abdi ibu aya naon? Walon eulis sapanitipna manco ka Bu Endah gelenyu Bu Endah imut. Atuh eulis ge malas imut. Bari harita para mitra hatena bungah ku ayana nyaksian kaayaan indungna ngagambarkeun kaayaan anu kamanehna teh asih bageur jeung deui ayeuna mah henteu ngewa ka dirina. Siga-siga para mitra, memang ka eulis teh ayeuna mah Ibu Endah teh jadi bageur. Nyaksian adegan saperti kitu lain bae Gan Abdul jeung Aki Ahmad katut Nini Isih Pak RT jeung Ibu RT anu ngarasa bungah teh tapi mulyana oge milu ngarasa sugema. Sigana ayeuna kahareup mah pasti ti ayeuna kahareup mah para mitra Bu Endah barisnya nya dina ngoning para wargi sadaya dina ngoning mikanyaan jeung mikadedeuh ka eulis anu duka kumaha. Dada maranehna ayeuna meni siga nu ngemplong anu caang padang nerawangan asa leungit sagarupa bang baluh jeung kasumpeng hate. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso heula ngaso.
ngarasa penasaran karena segala rupa kasauran Bu Endah harita tumanya. Mada pikir saya naon, Bu. Eta anaking aya sababaraha nuku ibu sejadi taroskeun ka hidep teh lantaran hidep ayeuna geus leupas tina pangaruh Den Cakra. Bari diharapkeun ka hareupna ge pihakna Den Cakra henteu ngaganggu deui ka hidep. Atuh nu kaduana hidep teh apan ayeuna teh geus meunang pagawean. Ku kituna moga hidep kudu ngajawab ngeunaan kapanasaran ibu. Kana ibu, ihela apanan aya lalaki urang Gunung Datar anu ngaranna Cet Maman putrana Bapak Yusuf miharep ka hideup. Tah ku kituna naha teu aya maksad hideup pikeun nampa eta kacinta Cet Maman teh. Ibu, kahijina abdi hoyong kene jongjon narengohan hoyong mulang tarima heula kana sadayana kanutos mikanya ah sareng mika deudeuh ka abdi. Rumaos salami ieu abdi. Tos ngarepotkeun ka aki di dieu, ka Pak RT, ka ibu sareng kanin. Ku kituna teu acan ngemut kang ngarumah tangga. Margi hoyong jongjon heula lalengohan ibu. Lajeng nu kaduana apana? Mung sakali-kalina aya ka dieuna. Boha Kang Maman, boh Ramana teu aya deui sumping. Ninga geter sorana eulis ngabejakeun perkara kaayaan nam Jang Maman jeung bapana nu memang taya deui datang ka Sudiplak nepungan eulis. Kumaha lamun aya ka dieu? Ngadadak beureum beungeut eulis. Ya, muga-muga we atuh Maman bisa gancang-gancang datang ka dieu nya ibuna. Tok nagan Abdul satengah ngagonyak ka eulis. Nyaritana bari ngareret ka Bu Endah jeung ka Nulian. Nyamugi-mugi we atuh yeuh apana ngarah tiasa enggal beres roes maksud urang tiasa tinekanan. Kumaha maksud ibu teh? Ngarah hidap yeuh bisa gancang kawin pangpanggung lama gancang nikah. Hah ibu mah? Eulis ngajanggilek ari Pak RT jeung nu sejen teu burung sareuri. Ngagonjak kana kaayaan eulis saperti harita. Saterusna pimiti poe isuk mah apanan hidep teh ngajar di Sukaraja hiji cinekna di kota. Bener laras teh. Ibu jeung apa teh geus madami. Kalayan moga hidep bisa nyatujuan yen ngarah deukeut ka tempat teu gawe jeung ngarah bisa ngariung jeung ibu jeung apa kumaha. Lamun hidep matuh di ditu bae di talun. Cing daek henteu anaki. Ibu Endah Daryana keur tumanya ka eulis bari neuteup antepna keur. Nya kitu nu araya di dinya ge sarua mancokeun paneuteupna ka eulis. Dibarengan ku hate nu sarua ngarasa panasaran. Naha eulis bari sedaekeun atawa moal? Bari nurut atawa moal kana pangajak Bu Endah? Ngaku ka eulis sangkan daek babarengan ka kota. Nyatana di imah na Bu Endah di wewengkon talun. Waktosna seet. Rupina duwi ka dieu bae heula carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Ani karangan Roswara dina bagian ka-51. Insyaallah enjing urang teraskeun bagian ka-52. Satu nyere, pegat simpai, paturai, patepang deui. Dangga kasugri kaum dangu sadaya di mana we ayana. Wilujeng kantun bae kasadayana. Mugi-mugi enjing urang tiasa patepang deui. Satu nyere, pegat simpai, paturai, patepang deui. Wilujeng kantun bae mangga kasadayana kaum dangu permios.